Ari ieu eta hiji pasal. Ari ieu eta hiji pasal. Bihtiyari ilmi. Bihtiyari ilmi. Tetap dina maratelakeun milina ilmu. Tetap dina maratelakeun ilmu. Wal ustadi. Wal ustadi. Sarang guru. Sarang guru. Wasyariki. Wasyariki. Sarang babaturan. Sarang babaturan. Wasabati. Wasabati. Sarang teguh. Sarang teguh. Alaihi. Alaihi. Karena itu ilmu. Yang bagi penting, penting. Litolibil ilmi pikeun anu nyuprih ilmu naon ayah taro yen milih itu tolibul ilmi mingkul ya ilmin tina saban-saban ilmu ahsanahu kana pang alusna ilmu wama sarang ilmu yahtaju anu butuh itu talibul ilmi ilaihi kana ilmu fi amri dinihi dina urusan agama na talibul ilmi bil hali dina pada harita summa yahtaju tuluy butuh itu talibul ilmi ilaihi kana ilmu bil maali dina zaman pikaharepeun wa yuqaddimu sareng ngaheulakeun talibul ilmi ilma tauhidi kana ilmu tauhid wa ya'rifu sareng kudunya ho talibul ilmi Allah ka Allah ta'ala bari mahaluhur Allah bidalili kalawan dalil fa inna imanal muqallidi karena saestuna imana anu taklid wa in kana sok sanajan bukti itu imanal muqallid sahihan eta anu sah indana mungguh ahlus sunnah wal jamaah lakin yakunu tetapi na bukti itu muqallid asiman eta anu doraka bitarkil istidlali kalawan ninggal ke nyuprih dalil wayah taru sareng milih itu talibul ilmi al atiqo kana ilmu anu hebel dunal muhdatsati henteu pirang-pirang ilmu anu anyar qalu ngucap para ulama alaikum misti karanjeun kabeh bil atiqi kalawan ilmu anu hebel wa iyakum sarang kudusian aranjen kabeh wal muhdatsati sarang pirang-pirang ilmu anu anyar wa iyaka sarang kudusian anjen antas tagila kana yen katungkul anjen bihadal jadali kalawan ie papaduan alladzi anu doharo anu parantos dohir itu ilmu jadal ba'dan kirodil akabiri sabada marawatna pirang-pirang gegeden minal ulama'i ti pirang-pirang ulama fa'innahu karena saesuna itu ilmu jadal yubindu eta ngajauhkeun itu ilmu jadal at-taliba ka anu nyupri anil piki tina piki wayudayu sareng ngalalebar itu ilmu jadal al-umro kana umur wayurisu sareng ngawaris itu ilmu jadal al-wahsyata kana linghas tiba baturan
wal adawata, sarang memusuhan. Wahua, sarang ari itu ilmu jadal. Min asyotis sa'ati, eta tina pirang-pirang ciri na kiamat. Wartifa'il ilmi, sarang lengina ilmu. Wal fiqhi, sarang fiqhi. Kaza, etanya kitu dei. Waroda, anu parantos datang. Itu da pil hadisi, dina ilmu hadis. Sarang. Bismillahirrahmanirrahim.